Di Mase. Nah, ada 5 ekor anakan palak ya guys ya. Warnanya cantik-cantik, belang-belang. Nah, borontok aya eta borontok. Eta mah rada hideung. Nu eta ge borontok semut coklat ieu mah tambeujeunna tah silahkan kanggo huhuitan. Kanggo FF, kanggo naon we pokona mah sok mangga ada digaskeun ya. Lokasi Cidolog.